sahbihi ajma'in. Santai ya badan oge. Mudah-mudahan abdi sing sehat walafiat, sing panjang umur kan barokah tur salamat. Allah mudah-mudahan urang di dieu sakurang dieu sakumaha bae gede dosana tong di mautan lamun can dijamin selamat di neraka. Amin. Di dieu aya Pak Polisi teu euy, mana Pak Polisi? Aya lain diundang. Atuh sina ngaji susah ngartieun kana hukum agama supaya polisi urang bager, supaya urang polisi TNI urang bager. Aju lurahna eta ngaji deui di dieu. Eta subuh keneh geus dangdana alabatan rek jadi panganten. Wadak dipake, lipan dipake, minyak dipake, 20 meter deui ka majelis seungit geus biheulaan aspeker. Ai hees jeung salaki bau lauk asin. Aya teh kitu. Alladzi qad ballagha ar-risalah wa addal amanah wa nasaha al-ummah wa da'a ila sabili rabbih bil hikmati wal mau'izati al-hasanah wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadi. Amma ba'du. Hadratil mukarramin wal muhtaramin yang sama kita hormati dan kita cintai, yang sangat kita muliakan dan kita banggakan, segenap para alimil ulama, para kiai, para ajengan, teristimewa daripada guru kita, kasepuhan kita, orang tua kita, pembimbing masyarakat di wilayah ini, daripada pimpinan majelis sholawat as-salafiyah yang keempat sekaligus miladnya, beserta seluruh keluarga besar dan jamaahnya yang mohon maaf saya tidak dapat sebutkan satu persatu daripada nama kemuliaan dan kebesarannya, namun tentunya kita penuh dengan harapan munajat memohon kepada Allah agar para tuan guru kita dipanjangkan umurnya dalam keadaan sehat walafiat dan ditambah manfaat barokah ilmunya, santri dan jamaahnya dijadikan hamba-hamba Allah yang ahli ibadah dan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Segenap aparatur pemerintahan sipil, militer, TNI ataupun Polri yang hadir ataupun yang mewakili juga yang sama kita hormati dan kita doakan semoga segenap para aparatur pemerintah mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadi pemimpin yang beriman dan bertakwa, yang cinta terhadap Islam dan umatnya, dan bangga dengan rakyat dan bangsanya. Amin ya rabbal alamin. Akhirnya salam penghormatan ini saya sampaikan kepada segenap yang hadir daripada kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi, ade dan kakak, santriin wa santrawati hadirin wal hadirat rahimakumullah. Teristimewa secara spesial salam hormat ini, salam cinta ini saya sampaikan kepada sahabat saudara saya seperjuangan daripada front persaudaraan Islam beserta seluruh sayap juangnya. Alhamdulillah hadir di sebelah kiri saya, beliau adalah ketua DPC-nya, DPC FPI beserta seluruh sayap juangnya. Juga tidak lupa alhamdulillah tadi telah ikut mengawal dan mensukseskan acara pada saat ini, yaitu dari saudara kita PSI ya, Pejuang Siliwangi, betul, PSI Pejuang Siliwangi. Alhamdulillah begitu kompak, antusias dan semangat dalam rangka mensukseskan acara yang insya Allah diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di sini ada PBNI dan BPKB. Semoga semua yang ada di tempat ini dan para ormas-ormas yang ikut mensukseskan acara ini, ya Allah berkahkan kehidupan mereka. Amin. Berikan kesehatan semuanya lahir dan batin. Amin. Mudahkan dalam segala urusannya. Amin. Murahkan rezekinya. Amin. Dan kelak wafat dalam surganya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah, saya sangat merasa bangga di wilayah ini, bahkan di tempat yang kita duduki saat ini, ada seorang tokoh, seorang kiai yang mengajak masyarakat
untuk selalu terus rajin mudawamah membacakan sholawat. Ini suatu kebanggaan yang tak terhingga, keistimewaan bagi wilayah ini dengan adanya berjamaah membaca sholawat. Kenapa? Kehebatan sholawat, keistimewaan sholawat, kemuliaan sholawat, jangan pun manusia, Allah sebagai sang pencipta membaca sholawat untuk nabinya, saudaraku. Bukankah tadi guru kita yang pertama sudah menjelaskan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah serta para malaikat-malaikatnya Allah selalu membacakan sholawat kepada Nabi. Oleh karena itu, wahai orang yang beriman, tentunya kita semuanya di sini adalah orang beriman, betul? Apapun aktivitas kita sehari-hari, apapun status kita dalam kehidupan ini, tapi tetap semuanya kita sebagai orang beriman, betul? Oleh karenanya itu, wahai orang beriman, sallu, membaca sholawatlah kalian kepada Nabi. Dan jangan lupa pula wasallimu taslima, dan bacakan juga salam kepada Nabi. Kalau Allah dan malaikatnya saja memuliakan, menghormati, membaca sholawat kepada Nabi, masa iya kita sebagai umat Nabi yang membutuhkan pertolongan dan syafaat dari Nabi tidak mau membaca sholawat? Oleh karenanya saya mau tanya, wahai yang hadir di sini, siap kompak berjamaah baca sholawat? Siap dawamkan baca sholawat? Siap ikut guru kita wirid sholawat? Betul, takbir. Apa sih makna sholawat? Nah, ini saya ingin sampaikan. Sholawat itu ada 3 makna. Sholat dan sholawat itu, sholat itu ada 3 makna. Sholat itu sholawat, sholawat itu sholat. Ada 3 pemaknaan. Pertama, menurut lugotan bahasa, secara bahasa, sholat itu artinya mutlakud doa, wakila bi khairin. Setiap berdoa itu namanya sholat. Asal berdoa sholat. Misalnya cek hiji pamuda, ya Allah abdi bogoh kasih itu, coba situ sing bogoh ke abdi, eta ge sholat. Cek mak ya Allah salaki abdi keur usaha, cagerkeun, sehatkeun, babarikeun dengan rezekina sing rajin ibadahna, sholat eta oge. Cek santri, ya Allah abdi teh yang menang ilmu anu manfaat, eta ge sholat. Setiap berdoa sholat, bahkan cek hiji riwayat sanajan teluh eta ge sholat sarua. Aya jalema rek ngeluh jalema eta ge sholat sarua bae, goblok begitu mah. Nah, masya Allah, tak itu sholat artinya. Ayat sholat cek fikih, sholat cek fikih eta aqwalun wa af'alun muqtatatun bitakbir wa muqtatamatun bitaslim. Ucapan dan perbuatan yang diawali dengan Allahu Akbar, diakhiri dengan Assalamualaikum. Itu sholat, itulah yang kita kenal dengan sholat 5 waktu. Nah itu lugotan. Yang kedua syar'an ataupun menurut fikih. Yang ketiga sholat itu lugotan wa syar'an, penggabungan daripada 2 makna tadi. Apa pengertiannya? Tergantung situasi kondisi. Kalau sholat itu dari Allah kepada Nabi, karena Allah membaca sholawat, betul? Allah melakukan sholat untuk Nabi, betul? Maksud Allah membaca sholawat kepada Nabi, apa itu artinya? Beda dengan ketika kita ataupun malaikat membaca sholawat kepada Nabi. Artinya innallaha, sesungguhnya Allah membaca sholawat, artinya adalah Allah selalu memberikan rahmat, kasih sayangnya serta kemuliaannya kepada Nabi. Artinya Nabi kita selalu ditambah rahmat dan kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara bagaimana? Salah satu caranya adalah dengan banyaknya umat manusia yang mempercayai, meyakini, mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di akhirat nanti
Rasulullah dan umatnya akan diprioritaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pengertian ketika Allah membaca sholawat. Adapun ketika malaikat dan kita sebagai manusia membaca sholawat kepada Nabi, maka artinya adalah kita memohon rahmat kepada Allah agar Allah selalu memberikan rahmat kepada Rasulullah. Kira-kira jelas? Paham? Nah, inilah makna sholawat. Dan ingat ibu, keutamaan sholawat adalah aqrabul qurbat, jalan pintas, jalan alternatif, jalan yang baik dan cepat untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang ingin makrifat kepada Allah, ketika orang ingin sampai kepada hadrah qudsiyah, kepada makrifat kepada Allah, tidak akan sampai tanpa membaca sholawat. Itu salah satu keutamaan yang paling istimewa. Selain daripada itu, hal-hal kecilnya apa? Kehidupan kita dimudahkan, urusan kita dimudahkan, rezeki kita dimurahkan, jodoh kita dimudahkan, sakit kita disehatkan. Nah, ini adalah dari keberkahan sholawat. Oleh karenanya, ayo semua umat Islam, orang beriman, semangatlah, mumpung ada guru kita yang mau menampung dan mengajak kita membaca sholawat berjamaah. Siap baca sholawat? Yakin? Alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa kita harus membaca sholawat? Timbul pertanyaan. Kalau begitu Rasulullah tidak mulia. Kenapa? Karena umatnya selalu meminta agar Allah memberikan kemuliaan. Berarti Rasulullah tidak mulia. Kalau begitu benar orang-orang Kristen bahwa Nabi Isa itu, Yesus Kristus itu adalah juru selamat, sehingga tidak perlu didoakan lagi. Beda dengan Nabi Muhammad, alih-alih menyelamatkan kita, malah butuh doa supaya mulia. Berarti Nabi Muhammad enggak mulia. Jangan begitu pemahamannya ibu bapak. Perlu pertama saya sampaikan, afdalul makhluqat alal itlaq nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Seutama-utamanya makhluk dibandingkan dengan makhluk apapun, hatta dengan malaikat, hatta dengan arasnya Allah, lebih mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas kenapa kita diperintah membaca sholawat untuk Nabi? Bukan murni untuk Rasulullah, melainkan untuk kita sendiri. Nabi pernah mengatakan, orang yang paling dekat nanti di hari kiamat dengan aku, dialah orang yang paling banyak membaca sholawat kepadaku. Artinya Nabi ingin dekat dengan umatnya. Tergantung umatnya ingin dekat apa tidak dengan Nabi. Kalau ingin dekat, ya perbanyak baca sholawat. Kalau ingin jauh dari Nabi, ya udah gak usah baca sholawat. Kira-kira begitu. Paham? Jelas? Itu. Contoh begini, kita ambil telur, ditaruh di pancing, kita lempar ke kali. Sepintas lalu itu telur buat ikan, betul? Padahal supaya ikan itu kita dapatkan, paham nggak? Jelas? Jadi kita membaca sholawat kepada Nabi untuk keuntungan kita sendiri. Tanpa kita membaca sholawat, Nabi tetap mulia. Nabi tidak butuh dengan doa kita. Nabi tetap istimewa. Nabi tidak butuh dengan sholawat kita. Justru kita lah yang membutuhkan sholawat kepada Nabi. Sehingga kita harus rajin membaca sholawat. Dan ini rasa terima kasih kita kepada Nabi loh. Kenapa? Kita diajak oleh Nabi masuk surga. Kita dikenalkan kepada Sang Pencipta. Kita dikenalkan kepada Tuhan yang hakiki, Tuhan yang benar. Kita berterima kasih dengan itu semua. Kita bersyukur kepada Allah. Sehingga berkah jasa perjuangan Rasulullah, kita tahu la ilaha illallah. Kita tahu mana yang benar, mana yang salah. Kita tahu mana hak, mana batil. Kita tahu mana yang haram, mana yang halal. Berkah jasa Rasulullah. Dan Rasulullah tidak minta bayaran, tapi kita harus tahu diri, baca sholawat.
Rasulullah ibu ingin mengenalkan la ilaha illallah kepada kita supaya kita di sini jadi orang beriman, supaya kita di sini jadi ahli surga, banting tulang peras keringat siap menghadapi segala tantangan dan resiko. Emang gak berat perjuangan la ilaha illallah? Berat. Emang gak berat perjuangan Islam? Berat, Bu. Dalam surat 3, dalam ayat 30 surat Al-Anfal, Allah menceritakan betapa dahsyatnya gambaran perjuangan Rasulullah. Sampaikan jangan. Bedakan ulah. Bahaya lam dibedakan. Bahaya bisa-bisa aya nu ditewak polisi ye. Bedakan ulah. Bedakan ulah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Bener repeh bae. Kunaon ibu terkesima apa kumaha. Wa idyam kurubika wallahu alamu bimuradi wa haqiqati rabbi wa idyam kurubika lain ilmu tunene budaya bika kalawan sampean Muhammad pangkoret-koretna jalema cek Kangjeng Nabi lamun ngaran kaula disebut repeh bae teu daek maca sholawat. Eta pangkoret-koretna jalema lamun ngadengeng nangaran Kanjeng Nabi disebut eta urang kudu daek maca sholawat. Kumaha cenah jangarana sarua tapi lain Kanjeng Nabi eta mah atuh ulah diseulah maca sholawat mah. Misalnya kieu yang terhormat Bapak Kepala Desa Muhammad misalnya gitu dah. Eta mah ulah make sallallahu alaihi wasallam. Nya aja eta mah ngaran Muhammad pikeun Bapak Kepala Desa anu disunatkeun maca sholawat mah anu korek disebut teu daek maca sholawat lamun ngaran Kanjeng Nabi disebut. Ayo coba kula rek dibalikan lain teh yang harus seperti sehat ya kula teh geus kacapean. Wa id yamkuru bika lan endal waktuna nipu daya bika kalawan sampean Muhammad sopa aladina wong akeh kaparukang pada kafir ya si aladina lius bitu kadar penyen tangga pergol iya si aladina kaparuka ing sampean Muhammad au yaktulu kata maten iya si aladina kaparuka ing sampean Muhammad au yukhriju kata mustir ya si aladina kaparuka ing sampean Muhammad wa yamkuruna lan pada nipu daya ya si aladina kaparu wa yamkurullah lan nipu daya Allah dengan balas tipu daya Allah sapa Allah wallahu alaihi wa Allah khairul makirin iku dat kang lebih bagus-bagus saya pirang-pirang dat kang ngabales kabeh. Ngerti ibu? Tak eta teh bahasa Inggrisna urang lugohan eta. Ketika dulu kita sedang berbicara istimewanya Rasulullah dan betapa besar jasanya Rasulullah untuk umat. Ketika dulu 15 abad yang lalu Rasulullah diutus oleh Allah di tengah-tengah umat manusia yang notabene mayoritas ketika itu tidak mengenal dengan yang namanya tauhid. Umat manusia ketika itu sedang tidak peduli dengan halal dan haram, tidak peduli dengan kebenaran, tidak peduli dengan ketuhanan. Para penguasanya tidak peduli dengan rakyatnya, orang kuatnya tidak peduli dengan orang lemahnya. Merajalela kejahiliahan ketika itu, saudaraku. Minuman keras sedang di mana-mana, jabatan sedang dipuja-puja, harta sedang disembah-sembah ketika itu, saudaraku. Allah dianggap tidak ada, Sang Pencipta dianggap tidak ada. Apa yang terjadi ketika itu? Diutuslah Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu Rasulullah diutus untuk apa? Apakah Rasulullah diutus oleh Allah untuk menjadi raja atau presiden? Bukan. Apakah Rasulullah diutus untuk mengumpul-ngumpulkan harta? Bukan. Apakah Rasulullah untuk menarik kecantikan wanita? Enggak. Terus Rasulullah diutus untuk apa? Rasulullah ketika itu diutus oleh Allah untuk mengajak semua umat manusia
dari kalangan manapun dia berada, seperti apapun statusnya, kalau memang dia manusia dan jin, diajak oleh Rasulullah kepada kalimat la ilaha illallah. Diajak umat manusia untuk beriman kepada Allah. Para presiden, para penguasa, para menteri diajak oleh Rasulullah, hai presiden, hai menteri, hai polisi, hai TNI, jangan kau sakiti rakyatmu, kau harus lindungi itu rakyatmu, kau jangan sengsarakan rakyatmu, justru kau harus makmurkan rakyatmu. Ayo kembali ke jalan Allah. Hei para pemabok, hentikan mabok-mabokan. Hei para pezinah, hentikan perzinahan. Diajak oleh Rasulullah ke jalan kebenaran, diajak oleh Rasulullah ke jalan surga, diajak oleh Rasulullah ke jalan la ilaha illallah. Apa yang terjadi ibu bapak? Justru para raja marah saat itu, justru para penguasa marah. Kata Rasulullah, hai para penguasa, jangan kau korupsi. Bukannya mereka sadar, justru malah benci kepada Nabi, saudara. Hei orang kaya, perhatikan tetanggamu yang lemah dan tidak punya. Jangan biarkan mereka kelaparan. Bukannya mereka nerima, malah benci dan mencaci kepada Nabi, saudara. Orang yang tidak percaya dengan la ilaha illallah diajak oleh Nabi untuk percaya kepada la ilaha illallah, bukannya menerima, malah mencaci dan memaki, bahkan benci kepada Nabi, saudaraku. Mirip saat ini, betul gak? Ketika para penguasa berjamaah melakukan korupsi, ketika para aparatur negara bukannya melindungi dan mengayomi, malah menakut-nakuti dan memeras keringat rakyat jelata. Ketika orang kaya tidak peduli lagi dengan orang-orang yang miskin, ketika orang kuat tidak peduli lagi dengan orang-orang yang lemah, ketika umat manusia menjauh dari agama Allah, diajak kembali ke jalan agama Allah, tiba-tiba ada habaib, tiba-tiba ada ulama, tiba-tiba ada ormas, tiba-tiba ada pemuda mengajak semuanya, hei presiden, hei menteri, hei DPR, jangan cuma janji doang di mulutmu, kasihani rakyatmu. Dulu sebelum kau terpilih selalu berjanji dalam kampanyemu, kalau engkau jadi pemimpin, kalau engkau terpilih, kau punya janji rakyatmu akan disejahterakan, sembako akan dimurahkan, tarif listrik akan dimurahkan, bahkan rumah sakit akan digratiskan. Tapi ketika engkau menjadi presiden, ketika engkau menjadi DPR, ketika engkau terpilih, sembako malah melambung tinggi, harga listrik malah pindah, BBM pindah kemana-mana, rakyatmu sedang sengsara malah kau PHK, yang sakit kau takut-takuti. Tubu ilallah, tobatlah kepada Allah, lindungi rakyatmu, makmurkan rakyatmu, jangan kau nikmati itu korupsi-korupsi. Begitu ada habaib dan ulama melakukan itu, justru habaib dan ulama malah dibenci, betul, malah dipenjara, betul. Terjadi tidak? Terjadi tidak? Akhirnya orang-orang kafir mencari cara, saudaraku. Mereka menganggap jahat kepada Rasulullah, lius bituka. Rasulullah dianggap penjahat, Rasulullah dianggap radikal, Rasulullah dianggap teroris, Rasulullah dianggap ekstremis, Rasulullah dianggap pemecah belah bangsa, saudaraku. Padahal Rasulullah bukan ingin jadi raja, Rasulullah bukan ingin jadi orang kaya, Rasulullah tidak ingin wanita, Rasulullah hanya ingin umat manusia tertanam di dalam hatinya kalimat la ilaha illallah. Sama seperti saat ini, kalau ada kiai, kalau ada ustadz, dia ceramah tegas menyampaikan benar itu benar, akhirnya apa yang disebut? Hati-hati, kiai itu kiai galak, kiai itu kiai radikal, kiai itu kiai teroris. Ada gak yang bilang begitu? Ada gak yang bilang begitu? Akhirnya ditangkap itu kiai, dijebloskan ke dalam penjara. Jangan kaget ibu bapak, kalau ada habaib, kalau ada kiai gara-gara ceramah ditangkap dan dijebloskan ke dalam penjara. Jangan pun kiai saat ini yang masih banyak salah dan dosa. Rasulullah manusia sempurna, Rasulullah manusia suci, tak pernah melakukan salah dan kesalahan, tetap dikriminalisasi. Sampai-sampai ibu Rasulullah ketika keluar rumah berjalan mau ke masjid,
ada orang-orang kafir langsung ambil kotoran onta, dipruk-prukan sirah Rasulullah ku kotoran onta, ku tai onta ibu. Apakah Rasulullah nggak balas? Ente senyum Rasulullah. Sampai suatu waktu eta Rasulullah begitu dipruk-prukan ku tai onta tekapok-kapok terus dakwah keliling, nyampaikan benar itu benar, salah itu salah. Apa yang terjadi? Akhirnya ada orang kafir nyokot batu dipaledok sirahna Rasulullah. Sampai sirah Rasulullah dicekal, ditotok-totokkan karena batu. Apa Rasulullah berhenti? Tidak, lanjut menyampaikan benar itu benar, salah itu salah. Bayangkan, andaikan Rasulullah tidak siap menerima resiko itu, mungkin saat ini kita tidak kenal dengan kalimat la ilaha illallah. Betapa besar jasa Rasulullah. Oleh karenanya bacalah salawat kepada Rasulullah. Apakah cukup sampai di situ? Tidak, ibu bapak. Sampai datang itu orang-orang kafir kepada pamannya Abu Thalib. Abu Thalib, bejakeun ka anak anjeun, bejakeun ka incu anjeun, bejakeun ka alo anjeun, bejakeun ka Muhammad. Lamun hayang jadi raja, hayang jadi presiden, ayo ku kami dijadikan presiden. Ngan ulah ngomong-ngomong Allah, ngan ulah ngomong-ngomong iya haram itu halal, ngan ulah ngomong-ngomong iya hak itu batil, enggak sudah diomong-omong. Lamun hayang jadi raja, dijadikan ku kami jadi raja. Lamun cenah hayang jadi jalma pambeungarna, dikumpulkan harta urang Arab, dibikeun ka Muhammad. Lamun hayang bikin bejakeun nu mana bikamna, ditarik ku kami dibikeun ka Muhammad. Asal kami minta, enggak ulah ngomong-ngomong iya halal iya haram, ulah ngomong-ngomong teu aya pangeran angin Allah, ulah nyaci baik ka pangeran kami, enggak ulah ngomong-ngomong syariat Islam. Sampai segitunya mereka orang kafir. Contoh saat ini ketika kiai tegas dan lugas menyampaikan hukum Allah, hak itu hak, batal itu batal, salah itu salah, benar itu benar, maka akan datang orang-orang ke kiai tersebut, enggeuslah kiai ulah ceramah kadieu-kaditu, mending cicing bae di imah, nyieun pasantren, pagahan santri, pagahan masyarakat, dipangbangunkeun ku kami pasantrenna, dibere mobil ku kami, bisi hayang nyanung di modalan ku kami kiai. Nu penting ulah ngomong ieu salah itu bener ieu salah, geus repeh bae, jaeuna mah geus lain zamana. Aya teh nu kitu, aya teh nu kitu, aya teh nu kitu. Cek kiai kumaha aya nu kieu? Alhamdulillahirabbil alamin. Kubager ieu bupati, kubager ieu DPR, kubager ieu presiden, teu puguh-puguh aing dibere tiket umroh sina umroh, langsung sujud salat tahajud minta supaya barokah eta presiden. Padahal tukang malingan duit rakyat, padahal tukang korupsi rakyat. Ulah mun duit anu gede sembako ge dilebokan. Aya teh kitu. Haju cek kiai heueuh mending kieu hirup tenang. Cenah aya teh kitu. Aya teh kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya calon bupati taradaikeun ngaji. Goblok tukang korupsi datang ka kiai minta doana, mere semen 50 sak langsung salat hajat ngadoakeun eta calon. Pugu tukang mabok taradaek ngaji didoakeun sina jadi bupati. Aya teh kitu. Haju dibejakeun ka masyarakat. Masyarakat biasana kula magan ngaji minta diupatan tuh cuk masyarakat. Ayeuna mah wayahna kula minta upahan, pangmilihkeun si eta. Aya teh kitu. Aya teh kitu. Adu cek masyarakat, jam masyarakat nadaek ngaji kadu sejen, abah hampura kami memual milih si eta. Aya kitu, si eta mah taradaek ngaji, si eta mah taradaek salat, si eta mah sok korupsi. Kumaha cek abah? Ulah deuleu si etana, deuleu abahna bae. Aya nu kitu? Aya nu kitu? Rek teh garareblek kumaha pemimpin jadi dukung didoakeun ku kiai ieu, bener teu? Coba lamun kiaina kadatangan nu kitu didoakeun didukung ku abah ngan ulah ayeuna hayang jadina engke bae lamun aceng geus daek tukang jadi geus daek salat, geus daek puasa, geus eureun mabok, geus eureun korupsi, kakarak didoakeun ku abah. Aya teh kitu. Aya teh kitu. Kuduna kitu. Ieu mah masyarakat bae disalah-salahkeun ku kiai. Tungtungna kiai ieu ngadukung ieu, kiai ieu ngadukung ieu, nu gelut masyarakat.
ada ulang pas ini presiden pasti di jaro be 1 tahun cager-cager itu masyarakat. Masya Allah. Nah, Kanjeng Nabi mantep kumaha jawabna cek Kanjeng Nabi, mamang bedakeun ka barisan Abu Jahal. Lamun teh mah eta jalma kafir bisa metik matahari dibikeun ka kula, metik bulan dibikeun ka kula, supaya kula eureung tina dakwah. Demi Allah moal ditarima ku kula, demi Allah kula akan maju terus berdakwah mengajak umat manusia ke jalan Allah. Itulah Kanjeng Nabi. Geus kitu eta Kanjeng Nabi diledek dihina teu dibere dahar jeung sahabat-sahabatna sampai di pararaehan babaturan Kanjeng Nabi. Nabi di baledoga ditotok-totokkeun, sahabatna dibunuh, dipaehan, bahkan ditarancangan awewena dirojok laranganana sampai meninggal itu Sumayyah saudaraku. Apa berhenti Rasulullah? Tidak berhenti Rasulullah. Bahkan ayat tuluka Rasulullah mau dibunuh supaya kita beriman kepada Allah, supaya la ilaha illallah nyampe ke Gunung Buner, supaya la ilaha illallah nyampe ke lemur ieu. Rasulullah sampai rela digebukan, rela dipuk-pukan kutai onta, rela sahabat-sahabatnya dibunuh, menangis darah air mata. Bayangkan saudaraku, demi umatnya Rasulullah melakukan itu. Tiba-tiba umatnya tedek maca salawat-salawat acan, cager tak gering, Masya Allah. Apa cukup sampai di situ? Tidak saudaraku. Makanya jangan aneh, lamun ayah kiai, ayah santri, ayah hadir, ayah pamuda anu ngabela agama Allah, ngabela kada para kiai, ngabela ka para habaib, tiba-tiba dipaehan di tengah jalan. Ulah aneh. Kenapa? Jangan pun kita yang banyak salah dan dosa. Rasulullah berkali-kali mau dibunuh, bahkan sahabatnya berapa puluh yang dibunuh oleh orang kafir, saudara. Bukan karena salah, tapi karena memang membela agama Allah. Di tengah situasi kondisi para pejabat dan penguasa tidak peduli lagi dengan agama Allah. Makanya jangan kaget, mudah-mudahan para kiai, para habaib, para santri, para pemuda, para pejuang dilindungi dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Akhirnya ibu bapak, au yukhrijuka, kata Allah. Betapa dahsyat penderitaan Rasulullah dan sahabat agar la ilaha illallah bisa datang ke Indonesia, agar la ilaha illallah datang ke Gunung Buner. Rela Rasulullah dibunuh, rela Rasulullah dicaci dimaki, rela Rasulullah difitnah, bahkan dipeluk-pelukan kutai. Rela Rasulullah supaya kita beriman, kepada Allah dan Rasulullah. Au yukhrijuka, bahkan ending terakhirnya Rasulullah terusir dari Makkah ke Madinah. Ya Allah, anu hadir di dia tong dimautan lamun can ibadah haji jeung umroh ziarah ke Makkah jeung Madinah. Amin ya rabbal alamin. Rasulullah dengan menangis ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq berangkat dari Makkah ke Madinah, itu pun sambil dikejar-kejar oleh orang kafir, saudaraku, mau dibunuh. Nah, inilah momen terutama yang disebut momen tahun Hijriyah. Jadi tahun Hijriyah ini ibu merupakan bagian daripada perjuangan Islam, perjuangan Rasulullah, perjuangan para sahabat. Makanya kita peringati setiap tahun, betul, supaya kita mengenang Rasulullah, betapa dahsyatnya perjuangan Rasulullah. Urang macan sanggup dari makitu teh aya kiai, aya teh dia kiai ustad anu dipruk-prukan kutai sina ulang ngaji aya eueuh. Ayat kiai di dia anu rek digeleng huluna ku masyarakat ku peda cita ulang ngaji aya Allah. Tapi Rasulullah betapa menderitanya beliau beserta para sahabat, tapi beliau senang menerima itu, beliau bahagia menerima itu. Yang penting umat manusia tertanam di dalam hatinya kalimat la ilaha illallah. Sampai terusir beliau dari Makkah ke Madinah, disambut di Madinah dengan linangan air mata, sampai anak eta Abu Bakar boloksor, bahkan kanjeng Nabi ge boloksor karena gantian naik onta.
Padahal Abu Bakar tedai gantian siap sampai mati, tapi Kanjeng Nabi begitu. Abu Bakar bagian maneh ayeuna naik onta, kula nu nuntun dituntun. Cek Abu Bakar Kanjeng deui anu naik onta, kula nu nuntun dituntun. Sahabat as-siddiq setia kepada Rasulullah, saudaraku. Sampai segitunya Rasulullah berjuang membela agama. Emang apa keuntungan daripada la ilaha illallah? Sampai segitunya Rasulullah memperjuangkannya. Sampai segitunya para ulama dan habaib memperjuangkan la ilaha illallah. Emang apa keuntungannya? Bejakeun ulah. Bejakeun ulah. Lamun dibejakeun ulah sapotong-sapotong. Soalnya dalam karak sapotong balik sesat menyesatkan kena. Bejakeun ulah. Ibu bapak, para pemuda, para pemudi, keuntungan la ilaha illallah lamun eta la ilaha illallah geus tertanam dina hate sampai maut kabawa la ilaha illallah sagede kumaha bae dosana pasti eta jalma asup ka surga. Contohnya misalnya di dia aya jalema aya bikang jadi jablay, mau jablay jambu batu biak kulalai eta jablay atau balama disebutna dongdot nu nyang kedong biak cocodot ataupun Salome satu lobang rame misalnya ayah awewe boga anak 5 eta nu 5 menang kumpul kebo kabeh anakna bahkan eta awewe paena ge keur ditumpakan lalaki 5an keur ditumpakan ku lalaki 5an hos da eta paeh eta bikang geblek da eta bikang jawab geblek da eta bikang boloon teh eta bikang polongo teh eta bikang. Tapi sanajan model kitu ibu lamun paena mawa la ilaha illallah dijamin eta bikang pasti ka surga bu. Untung deh atau misal ayah pemuda tukang bobok, tukang tarok, tukang merosot-merosotkan tali anrok tengari asal ayah liam orok molok beak dirorojok ku boloon eta pemuda mejena keur mabok mawa motor notok paeh tapi paena mawa iman paena mawa la ilaha illallah sanajan keur mabuk paena mawa la ilaha illallah sanajan can becus maca Quran sanajan can daek puasa Ramadan sanajan can daek salat 5 waktu tapi bener la ilaha illallah kabawa pae dina hate dijamin kita jelema bakal jadi ahli surga. Untung teu makana wayahna ulah lepaskeun eta la ilaha illallah dina hate ulah lepaskan eta keimanan tina hate karena hanya dengan keimanan itulah kita masih punya harapan rahmatnya Allah sehingga kita menjadi ahli surga. Atuh cek pemuda nu boloon ieu da kiai manu kieu diteangan ku aing teh nu kieu kaharti ku aing ngajina dak mabok dak zina ceki paruge asal iman bae pasti ka surga dak ceki paruge mabok los zina los pasti ka surga beungeut sia kulan teu ngomong kieu los mabok asal iman los zina asal iman henteu teu ngomong kitu kulan kula mah ngomong ke kieu tukang mabok pae keur mabok tukang zina pae keur zina tapi iman pasti ka surga ngomong kayak gitu lain los mabok asal iman henteu teu kitu kula mah wah kiparu madak sesat menyesatkan ai kitu pan kiai di dieu mah lain kitu hadisna kumaha salah satun qad haramallahu taala alaihimul jannah tilu kelompok manusia anu haram asup ka surga pasti asup ka neraka saha hiji mudminul khamri jalma mabok paeh teu tobat tina mabokna pasti ka neraka haram ka surga cek kiai kami di dieu tapi ai cek paru tukang mabok can tobat tina mabokna paeh keur mabok asal mawala ilaha illallah pasti ka surga ieu nu bener nu mana sabenerna haju kiai kami mah di dieu ustaz kami mah ibu-ibu sing dararaek make jilbab tutupan aurat salmar buuk kadala kulalaki guer mahram 70 tahun digantung di neraka ai ceki paru boga anak 5 hasil zina kabeh paeh ditumpakan lalaki 5an asal mawa la ilaha illallah pasti asup ka surga ieu nu mana nu bener kitu teh gitu yang dijawab ku kula insyaallah kula bener kiai di dieu ge bener
Emang kumaha kula mah ngomong ti hulu ti canir, model ti canir, ai kiai di dia mah ngomong ti luhur. Sina bongkok lah gitu-gitu kene. Kumaha kieu? Ceuk kula tukang mabok tukang jinah can tobat paeh tina mabok jeung tina jinah ngan pedah paehna mawa iman pasti ka surga ngan. Makanya ceuk kula sapotong. Memeh ka surgana eta jalan-jalan heula tah henteu di neraka. Nu penting asup surga ngan aya nu langsung aya nu ulin heula di neraka. Ai ceuk kiai di dieu kieu tukang mabok tukang jinah can tobat tina mabok jeung jinah kaburu paeh haram asup ka surga ngerebek di neraka. Ai geus bersih di neraka dikasurgakeun sarua teu? Sarua teu? Sarua kan? Sarua kan? Aya ibu-ibu jeung pamuda gebleug ai kitu madak dalil atuh mending hayu mabok ka neraka ge sakedeung ieu. Hayu dak jinah ka neraka ge sakedeung ieu. Bisi urang dia maja jawara unggul memeh ka surga eta hayang nyaho jerona neraka sakumaha sih sepet mana jerona neraka hayang ngacung saha urang dia anu rek hayang ka neraka heula. Ya Allah mudah-mudahan urang di dieu sak urang dieu sakumaha bae gede dosana tong di maotan lamun can dijamin salamet di neraka amin ya robbal alamin. Hati-hati. Jadi ka surga ngan ka neraka heula, ka neraka terus ka surga. Sarua teu? Sarua teu? Wah, ai kitu mah di neraka ge bakal ka surga ieu lajuna manengan kesenangan di dunia senang ke di akhirat ge senang siksa sakedeung eueuh. Gitu. Perhatikeun kula ngomongna kieu, lamun paehna mawa sedengkeun tukang mabok tukang jinah teu geura tobat paehna teu bawa iman. Oleh karenanya hentikan perzinahan, hentikan mabok-mabokan, hentikan minum-minuman keras. Kenapa saat ini kalian wahai pemuda masih suka dengan minuman keras? Padahal agama kalian sedang dihina, agama kalian sedang dinista, Allah Tuhan kita sedang dihina, Nabi kita sedang dihina, Al-Quran yang suci dihinakan. Kenapa kalian masih terlena dengan mabok-mabokan? Kenapa kalian masih terjerumus dengan perzinahan? Hentikan. Ya Allah mudah-mudahan kami dulur abdi anu adi dia jeung abdi sadayana sing dipapalinan taufik hidayah jauh tina mabok-mabokan jeung perzinahan amin. Anu nyorang terjerumus kana perzinahan jeung mabok-mabokan ya Allah hampura dosana amin. Paparinan kekuatan iman sinar Islam amin. Beungharkeun hatena amin. Beungharkeun dunyana amin. Pikeun ngabela agama amin ya rabbal alamin. Hentikan, bayangkan saudaraku, Allah urang dihina tepuku-puku ayah jalan manu edan kurang setan dak ay Allah di mananya ay gitu naon rek diajak ngopi ku ay goblok teh jelema tolol teh jelema bahkan kamari aya kene hesa geblek-geblek na pamuda di dia nu tukang mabok moal daekeun ngajakan mabok ka Kangjeng Nabi bener teh. Tenanan dina hatena masih kena aya Kangjeng Nabi, dina hatena masih kena cinta ka Kangjeng Nabi. Tapi kamari iya di Jakarta aya sekelompok jelema nyieun video bari keur mararabok Muhammad mana Muhammad ayo minum. Nanyakeun Kangjeng Nabi rek diajak minum goblok teh. Lamun eta aya jelema model kitu di dieu tagor ulah. Tampilingan ulah. Kula rek nanya ya ka para pasukan Siliwangi anu gagah perkasa, siap tidak bela agama Allah? Siap tidak bela Nabi Allah, siap tidak bela Rasulullah, siap tidak lindungi umat Islam. Takbir. Kabogo dihina urang nyeri bener dah. Atuh komo Nabi urang dihina, pamajikan dihina urang nyeri. Atuh komo Nabi urang dihina. Ngabela pamajikan, ngabela kabogo, tering sang sin gaplok, sin cabok, sin bacok bener dah. Atuh komo ngabela Kangjeng Nabi, ngabela Kangjeng Nabi anu ngajamin kana surga. Bayangkan saudaraku, Al-Quran dihina, Nabi urang dihina. Contoh kamari di Banten, di daerah Sawarna di Kecamatan Bayah aya nu edan kurang setan eta ka Kangjeng Nabi nyebutna sia-sia bae si be ka Kangjeng Nabi. Ditanya mang ai mamang mah eta ka Kangjeng Nabi nyebutna si be ai kitu dan kumaha ngomongna ai kitu darah dia teh nyaho ai kitu pan eta Muhammad anak aing. Masya Allah eta Nabi Muhammad anak aing cenah.
dilaan huluna ku aing karunya ke anak-anak teu dilaan jak kurang ajar ke Kanjeng Nabi. Akhirnya alhamdulillah kepolisian Kabupaten Lebak sigap, cepat tanggap, langsung ditangkap, dijebloskan ke dalam penjara. Mudah-mudahan loba polisi anu kenging taufik hidayah model gitu, amin. Akhirnya kan tekudu rame, tekudu demo, nah soal karena aparat kepolisian langsung sigap, dijujuran ku polisi di penjara. Alhamdulillah damai aman teriwa. Coba model si Ahok, laporan ke polisi ditolak ku polisi, laporan ke presiden kalah dibelaan ku presiden, tungtungna umat Islam demo disalahkan umat Islam. Coba lah ditewak, dijeblosin ke dalam penjara, aman damai, mau kudu huru hara. Bener tuh? Jadi ayah pak polisi tuh, mana pak polisi? Ayah lain diundang. Atuh sina ngaji susah ngertiin kan hukum agama. Ulah iya nyalahkan kiai radikal, kiai teroris, ai kumanehna teu dek ngaji, teu nyokan agama. Eta polisi nu kitu cager teh geuring. Makana lamun aya acara kieu ke mau undang polisi teh undang sina ngaji. Gitu. Atuh masyarakat ngarti kumanehna teu ngarti nyalahkeun bae ka masyarakat geuna. Aya teh mah polisi ngarti masyarakat ngarti itu kan sama-sama pengertian, betul gak? Betul. Makanya kayak awas ya, pulang ngelingan. Ilira kayak supageto acara buludan Raja Bantah undang sina ngaji kebehan, kena ngarti kan agama. Iya masalah masyarakat kene iya renganan batur teu ngarti eta jadi ada ngaji. Makanya kayak majak ngajinya wayahna supaya polisi urang bager, supaya urang polisi TNI urang bager. Aju lurahna eta ngaji deui jadi dia. Lamun teh mereka pencalonan pasti datang ke kiai teu beri waktu ge minta emik eta yang ngomong. Aju anak kunaon eta teh datang keur haliwu. Oh emang biasana sok itu lamun geus jadi masuk haliwu loba kegiatan. Horenganan anu di ngora, anu di mana bae tambah bisa jadi. Lu penting haliwu bae ieu. Bener teu? Eta lamun di Banten yo rek musim pencalonan lurah. Pokona mah eta kiai capek kadatangan calon ieu itu. Nu hajat bae ge hajat pribadi didatangan upload lagi gede aya pemdanan minta waktu hayang ngomong saeutik bae. Kula mah teu minta didukung, kula mah teu kudu dipilih ngan doakeun bae. Eta nu kitu. Eta nu kitu. Ulah mun hajatan pribadi begitu geus jadi acara rajaban buludan diundang kumaha jahaliwu keur di kantor. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Ulah dipilih deui eta. Itu mah iya mah lain boloon bae dipilih deui dibeli deui. Atuh nu boloon sia ka situ. Jengkel lain. Jadi ajak ngaji para aparat, Pak RT, Pak RW, tungtungna biasanya sok kawawalak Pak RT jeung Pak RW bae. RW bae nu ka ditu kula moal bisa cenah. Tungtungna mah isin teu isin wanita-wanita Pak RT jeung Pak RW datang. Mudah-mudahan RT jeung RW kepala desa di ahli surga amin. Ya robbal alamin. Jadi gitu dah ajakan mun aya pengajian polisina undang Pak aya pengajian wayahna hadir Pak gitu sugan aya bapak mah anu rek mabok jadi eueuh gitu jadi itu ngamankeun bae Pak mata ka dieu ka ditu ceuli madengkeun bae kiai ngaji ulah kaos ibu-ibu mata ka kiai ai ceuli ka mana-mana maka ibu-ibu kita ngaji rajin ke pengajian eta ibu-ibu tapi lain datang ka majelis kakak ngobrol jeung babaturanana anak nama cerik dicare kanan sina ulah gandeng kumanehna mah wak adu omong jeung babaturanana kiai ngomong ka mana kumanehna ngomong ka mana Aisyah kamari nginjem duit ka Bang Emok bara duit ngan sajuta Aisyah ngan sajuta 500 eta kiai ngomongkeun ibu-ibu haram eta Bang Emok teu kadengieun da keur cacahan Bang Emok nginjem sabaraha eta nu kitu eta nu kitu aju ditepak babaturan gandeng sia ulah gandeng bae kiai keur ngaji heuh aing teh kadenge teh ngomong ke naon Bang Emok elos cenah ge geblekna ibu-ibu tah kumanehna nu nginyeun teu beda ka salaki aya nu mayaran titah salaki kitu teh ibu-ibu kitu teh ibu-ibu pelebaba teh dibayar ku salaki munyungna alabatan jantung caau Masya Allah eta ibu-ibu eureunnan ibu ulah Bang Emok bae Bang Emok ulah bicaram ku kiai ulah ningna bae Bang Emok riba eta teh muhun kiai kaluar bae ti majelis diriung deui bae
mudah-mudahan lamun ibu-ibu di dia tertobat tidinya salakina sing loba duitna kawin deui amin ya robbal alamin jeung naon dikang kitu nyelakakeun di urusan di dunia lieur toko menjaga meuring niangan nu bager ngan lamun ya Allah aya ibu-ibu anu daek tobat tina eta eureunna tina eta salakina sing loba rezeki bari setia ka manehna amin ya robbal alamin kula nitip ieu mah cacahan bae lajuna mah kadipun ya ngomong ibu-ibu ya los bu wayahna boga salaki sing disayang sing dikarunyaan ulah diimah dicarekan keluar dicarekan asana aing mah boga salaki teh teu kaos baturnya teu kaos salaki batur madae kan usana kadi-kadi tu deuleu tuh kulkas boga leungeunna ge meuni poneng alabatan kudu ai salaki ai kaos kucing burut be cicing di dapur leng salaki keluar ka mana sih arek useup keluar dicurigai cicing diimah dicarekan ibu eta salaki ibu untung teu tenger kalongeun bu gararaga eta salaki ibu di luar datang ke imah mah mohon maaf Hello Kitty makana ulah dicarekanan bae diimah dicarekanan keluar dicarekanan untung teu tenger kalongan kieu bae bu lamun ibu memang geus teu sayang ka salaki ibu lepaskeun masih banyak perempuan-perempuan yang siap menyayangi suami ibu betul teh bapak betul teh iya mah ku batur ulah disebut pelakor deui aiku kumanehna dicarekanan bu salaki dendam karah digitukan bae mah daek didendaman ku salaki kumaha dendamna salaki ku kumpul duit dendamna salaki mah menang 30 juta geus wah kabeuli emas ya 30 graman mah leuwih ngomong neng urang ka ditu yeuh ka leuwih liang taon ka leuwih liang paras poe iya aa gaduh artos 30 juta ku hayang meuli kongkorong jeung neng ih si aa mah suami paling perhatian nya neng rek ibak heula langsung mandi dandanan wadak nake 3 senti lipen marak bak berem jika kunti keur nyeupah cenah kurang berem make buah galinggem nya buah galinggem di bereuman duit jare kanan rek meuli emas keleuwilian naik kana motor nangkep lagi alapatan lem aibon nempelna mani merekat kencang jana rek dipangbalikeun emas pokona mah biasana hulu sia tangkurak sia menjadi a leng kalau lihat kita milih meuli emas milih meuli emas beres meuli emas rek ngabasok moal ditawaran baso tah enak mah moal mah jasara reubeuh melihat wajah neng udah kenyang ih si mah horeng dina hate salakina mah geras ya wah angkat ka dia naik motor datang ka pelebah jungklang tuh pelebah ditu teh nya di leuweung tah neng mah cangkel hayang minum liren heula neng mawa aqua ieu biasana meta lamun hayang minum atuh nyokot ka dapur sia boga leungeut titah nyokot eta ti Allah boga suku titah lempang ai eta mah lain jadeg palingkeun emas neng nyanak aqua langsung leget minum aju pamajikanna kuriling bae jahe geura datang rek bebe Jakarta tangga ai mah geus pamlikeun emas nang tumbe eta pamajikan salakina mah keur ngintip geura meleng sia mujuna keur meleng didupak eta pamajikan aku salakina gogoloncongan ka jurang cek salakina modar sia hobor mau aman aing moal anu nyarekanan deui ngarokok salaki tenang pamajikan geus di jurang can ge sabatang beak ai kurunyung teh aya jurig hideung keluar di jurang ai sia kunaon keluar aing geus 3000 tahun di jurang ieu teh keluar ayeuna aing kakara keluar haju kurang teu kuat ceuri aing garieun aya bikang ngocobelo di handap bu jurig 3000 tahun teu pinah-pinah teu betaheun padahal karak 2 menit aya ibu di dinya komo salaki ibu an unggal peuting untung teu tenger kalongeun daek boga salaki tenger kalongeun lamun bung ulah dicari kanan bae
Ieu mah boga salaki masya Allah kasalaki tia mawa duit saeutik sia mah meureun pake nganyang heula mawa duit loba lain sakieu bebeunanganana teu mawa duit dicarekan menang dicarekan teu menang dicarekan mending kawin deui pae bisa teuing pugu dituding kawin deui ge heueuh ngeunah kawin deui ieu mah kawin deui teu dituding be nyeri be kan hate bener teu tungtuna gelas jeung piring acak-acakan teh mah ulah kitu Bu nya ulah kitu aju deh ibu-ibu marada polongo hampura aja kumaha teu polongona geura ge ieu pangajian di dieu poe naon pangajian ibu-ibu poe Ahad poe Jumat eta subuh keneh geus dangdana alabatan rek jadi panganten wadak dipake lipan dipake minyak dipake 20 meter deui ka majlis seungit geus miheulaan aspeker ai hees jeung salaki bau lauk asin aya tanu kitu masya Allah hees jeung salaki bau lauk asin ai ka majlis parukan rek diletak meureun ku ustad Bu moal daekeun ustad ngaletak ibu moal salaki ibu nu rek ngaletakan mah ieu mah ai ka majlis kuat seungit na alabatan panganten ai hees jeung salaki bau masya Allah bau lauk teri geus kitu deui kelek na dikieu-kieu ka bener salah rek kumaha betahna salaki ibu di imah Ki Fahru ulah salah paham cek ibu-ibu kami dangdanan ka pangajian jeung ondangan eta lain jeung kami jeung salaki kami lamun kami teu dangdan cek batur meureun si eta bari teu macan boga salaki ku geulis ayeuna mah salakina teu merhatikeun teu daek dangdan pan salaki kami nu goreng bener teu Bu haju kami teu daek make wedak teu daek make minyak lain teu hayang ngan teu dipangmelikeun wedak jeung minyakna ku salaki ulah mun eta meuli wedak jeung minyak hayang jajan baso be kami teu dibere teu cara kana biduan nyawer ge teu hook eta salaki kami jadi anu mantak kami bau teri eta lain kami teu hayang seungit ku sebab salaki kami anu boloong boga duit tak kalah diaur-aur ka biduan ai jeung kami mah teu padahal biduan saukur Noel doang ai ka kami mah lain doang didangkak ditungring-tungring ge jadi bae kami mah tapi tara dibere duit eta kiai kitu Ki Fahru cager-tagering kula nu ditanya dina nu jawab nah anu mantak kula ngebahas gitu karena naon istri itu cerminan suami lamun istrina geblek eta biasana salakina nu sok geblek ti heula bener dah nah paham arti lamun eta awewe boloot biasana salakina ti heula boloona bener dah nah anu kula rek nanya marah teu ka kula enggak jadi adilnya pan tadi mah anu ngomong kieu adalah teu dicidan ku aing moal dihadiran deui kiai-kiai macam itu ngomong kuikang nah jadi ibu intinya Rasulullah berjuang supaya kita ini beriman kepada Allah dan bahagia dunia dan akhirat caranya ikuti perintah Rasulullah ikuti perintah Allah ikuti perintah agama nuku Allah jeung Rasulullah dilarang tinggalkan nuku Allah jeung Rasulullah diperintah laksanakan ulah dibulak-balik anu dititah ditinggalkan anu dititah ditinggalkan kalau dilaksanakan ulah kitu tuturkeun perintah Allah jeung Rasulullah ketika itu terjadi insya Allah menjadi manusia yang bahagia dunia dan akhirat ngan moal bisa nuturkeun perintah Allah jeung Rasulullah lamun urang teu nyaho mana parentahna mana larangan nah moal nyaho kana mana perintah jeung laranganna lamun teu daek ngaji jadi jumlah jar majrur nama lamun urang hirup ayang bahagia dunia akhirat nuturkeun Kangjeng Rasul kudu dararaek ngaji ngan ai ibu-ibu mah geus teu kudu dititahan ulah percaya paling kompak ibu-ibu mah pangajian mah bener teu sanajan pamer seragam itu tina paling pongkap ibu-ibu mah beda jeung bapak-bapak nu ngaji teh tujuan deui 14an jeung sikina doang eta ge lamun aya cikopi
si kopi mengacah di latihan. Makanya wana pemuda bapak-bapak kudu daek ngaji ngan moal daek ngaji lamun teresep ka kiai. Kunaon bu teu ngaji kiai eta inget hayang teuing. Kunaon kiai eta mah bosan ngaji tiba heula nepi kana wudu deui. Aya teh masyarakat nu sakitu. Biasana tarang ngaji eta. Biasana sok ngabaca bala kitu teh jalma anu tarang ngaji bosan yang beda kiai eta tiba heula wudu deui oh naik na kiai eta mah aya dipraktekkeun ku kumanehna salah praktek kumaha praktek aja ngadidenge ieu ngaji denge ceuk kiai di majelis ibu bapak lamun wudu eta pikeun urang wajib kudu ngumbah saeutik tina sirah dipraktekkeun ku kiai carana bener teu ngan eta mah kan tara daek ngaji denge sarua mah ieu di dieu kadenge sok atuh kitu aya teh kitu beda ngaji denge je beda jeung ngaji pahareup-pahareup tungtungna kumaha isukna poe Jumat ngalah wudu bareng ngalah wudu kakala merosotkeun calana ditanya ku babaturan kusuk pan sia wudu nguruskeun calana sia mah ngajina ieu kadeuleuh ku aing ge kamari ngaji ka maju ngan teu husu sia mah makana salah denge haju aing ge teu deuleuh ka denge kumaha pancet kiai ge keur penting wudu eta wajib ngumbah sirah leutik batur mah ngumbah saeutik tina sirah ieu mah kakala wajib ngumbah sirah leutik tungtungna merosotkeun calana. Nah makanya moal daek ngaji lamun teresep ka kiai ngan pamagah kiai moal nempel dina hati urang lamun urang teu hormat ka kiai makanya kudu hormat ka kiai ulah ieu ka kiai eta jika kanyang budu behewa da ka kiai eta gualak nyari kanan bae si eta mah pugu banget sia nu salah mung dicari kanan eta mah ngabasna bang emok deui boset aing cumur sia nu teu bener bicara nyalahkeun ka kiai dianggapna kotok bulan mulut eta kotok sapopoe lewat ka hareupeun imah di baledog moal di baledog pelebab bulan mulut da penciteun bakal karuyuk awi ge disusul eta kotok eta kiai sapopoe nama dicari kanan di hewan pelebab bulan mulut diundang sina ngariung pelebab geus aya nu ngundang ti heulang kumaha ngomongna heueuh kiai mah kanu kami mamol daek kami balangsak ieu rek cumur sia nu salah makana kudu hormat ka kiai ieu model kula ieu ayeuna hatur nuhun ka urang dieu ka kasepuhan dihormat dihargaan dijaga dikawal mudah-mudahan anu ngawal kula wajah kula sing asup surga tanpa raka amin sing beunghar hirupna amin sing senang bunga hirupna amin di akhirat tanpa raka asup ka surga amin ya rabbal alamin. Yo contoh model kula dihargaan luar biasa hatur nuhun kula teu bisa ngabalesna hatur nuhun ngan kieu kula mah umat ka masyarakat ulah ai kula nu teu sataun sakali ka dieu dimumulya diharga dihormat-hormat hayang kopi ditawaran hayang teh dikawaran tuh jai dawegan ge ditawaran susu ditawaran susu kaleng susu gantung ditawarkeun ka kula anu napalasikeun sok digantung kana ya kan anu na kaleng sok ditagokeun anu sok digantung teh bu aya belas kardi ditawarkeun ka kula ai ka kiai lemur dieu anu unggal poe unggal minggu unggal bulan magahan bisa wudu ge urang dia dipagan ku kiai eta bisa salat ge dipagan ku kiai eta peleba waktu pangajian hayang ngopi ge titah nyieun sorangan mawa nampan mawa gelas mawa teh mawa kopi mawa cipanas tak kiai bisa rek ngopi rek teh nyieun bae sorangan da kami mah teh nyaho hayang anu mana aya teh kitu padahal paeh mah urang dia mau nyusul kula ka gunung julang moal haram najis moal nyusul kiai eta batur ti leuwih ge digegero di telepon sina geuraan heuh teh ai kahirupan sehari-hari kuat teu dihargaan ai ibu cager ai bapak cager tadi lamun kula dihormati luar biasa model kieu tolong ka ustad di dieu ka kiai di dieu kudu leuwih teu hormat ka kula ulah ai kula hayang kopi ge kuat dipangnyieunkeun ai kiai setempat hayang kopi ge ditanyieun sorangan ku kabina-bina eta masyarakat di ditu eta mah di dieu mah moal bener teu moal beda di
jadi wayahna cintai para ulama, cintai para kiai. Komo deui kiai ayeuna dina ancaman tekop ngomong saeutik men tewak bae, tekop ngomong saeutik men teroriskeun bae, bener teu? Siap jaga kiai, siap hormat kiai, siap cintai kiai, siap bela kiai. Takbir. Sallu ala nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wasallam. Jadi intinya pantas dan seharusnya kita selalu memanjatkan sholawat untuk Nabi, karena tadi sudah dijelaskan sekelumit betapa dahsyat dan besarnya jasa Rasulullah kepada kita sampai terusir dari Makkah ke Madinah hingga tercetaklah suatu sejarah tahun hijriyah. Hijrah, apa itu hijrah? Hijrah itu pindah dari Makkah ke Madinah. Tapi yang dimaksud saat ini bukan Makkah dan Madinah, melainkan pindah dari satu situasi ke situasi yang lain. Tadina teu daek salat, yuk urang salat. Tadina teu daek ngaji, yuk urang ngaji. Tadina sok daek zina, eureunang tina zina. Tadina sok daek mabok, eureunang tina mabok. Tadina sok daek ngariung di Bang Emok, jauhan dari di Bang Emok ke mah pamudawana nyeun sepanduknya dingkeun digang Bang Emok asup ka lemur ieu balik ke Wuhluan kudu kitu geus. Eureun yuk hijrah urang perpindahan. Ketika kita mau hijrah, ibu bapak, Allah punya jaminan. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman katsiran wa sa'a wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Cek Allah, wa may yuhajir, siapapun orangnya yang mau melakukan hijrah, dia pindah tadina teu daek salat ayeuna daek salat, tadina teu daek ngaji ayeuna daek ngaji, tadina teu peduli ka kiai ayeuna peduli, tadina teu peduli kana agama ayeuna peduli kana agama, pamarentah tadina sok korupsi ayeuna eureun korupsi, polisi jeung TNI tadina teu peduli ka rakyatna ayeuna peduli, masyarakat tadina anu daek mabok ayeuna eureun tina mabok, anu tadina zina ayeuna eureun tina zina. Ya fil ardi muragaman katsiran wa sa'a. Cek Allah, pasti kuaing bakal diberi kasuburan, kamakmuran, kesenangan, kebahagiaan dunia sinareng akhiratna. Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih, dan siapapun orangnya ketika dia mau keluar dari rumahnya tujuan hijrah, tadina teu daek ngaji ayeuna daek ngaji, tadina teu daek salat ayeuna daek salat, tadina teu daek cinta ulama ayeuna cinta ulama. Tiba-tiba can dia menang kesenangan langsung maut eta jelema, maut di tengah jalan. Jadi can mangih kabungahan tina hijrah teh langsung maut. Faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Cek Allah yakin eta jelema kuaing bakal dimuliakeun di akhiratna leuwih tinu anu lainna, jeung dosa-dosana bakal dihampura. Wa kana Allahu ghafurar rahimah. Jadi untung teu hijrah, tapi sabalikna lamun nu teu daek salat jojong teu daek salat, anu mabok jojong mabok bae, anu zina jojong zina bae, pamarentah jojong korupsi bae. Kumaha cek Allah, wa man arada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapapun orangnya yang tidak mau hijrah, siapapun orangnya yang tidak peduli dengan Allah, tidak peduli dengan sholat 5 waktu, tidak peduli dengan syariat Allah, dia malah berpaling dari itu semua. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka hirupna kuaing bakal disusahkeun, modarna bakal digencet di kuburan. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah, mudah-mudahan abdi anu aya di dieu sing dihampura tina salah sinareung dosa, sing dipaparinan kekuatan iman sinareung Islam, sing jembar makmur subur hirup di dunia, bahagia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Yuk urang baca sholawat, mudah-mudahan baca sholawat dengan berkah sholawat ieu dosa urang, ibu bapak urang, guru-guru urang, dulur-dulur urang dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan barokahna sholawat ieu lemur sing jadi lemur anu barokah. Amin. Masyarakatnya jadi masyarakat anu barokah, ahli ibadah. Amin. Hirupna senang jeung bunga. Amin. Wafatna husnul khotimah. Amin. Salamet tina neraka langsung ka surga. Amin ya rabbal. Yuk babarengan sallallahu rabbuna
ala nuril mubin Ahmadal Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hampura anu ditedak abdi teu tiasa panjang lebar terus tartos diri santai ieu badan oge. Mudah-mudahan abdi sing sehat walafiat, sing panjang umur kan barokah tur salamat. Nya kitu deui urang babarengan di dunia, mungkin jaga babarengan di surga tanpa raka. Amin ya rabbal alamin. Mung sakitu anu kapiatur, hampura anu ditedak, hatur nuhun anu disuhun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.